pisan wengi ayeuna ngajeblak di pangkareun urang sadaya. Dipayuneun Bapak Ibu pangkareun simkuring ngeunaan membangun kebersamaan, ngawangun dina hartos uhuwah anu disebat dina Al-Qur'an dina surah Al-Hujurat ayat 10. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Innamal mu'minuna ikhwatun. Ngan wungkul papada mukmin teh ikhwah, dulur, iman dulur, ngareneng dua kalimat, hiji iman dua dulur, ukhuwah. Jadi palawargi sadaya iman bisa ngadorong karena duduluran bisa bertahan, bisa terbangun salah sabiosna ngalangkungan iman. Jadi lamun urang hoyong ngukur seberapa besar keimanan urang, taros seberapa besar peduli urang kepada sesama. Seueur anu mengaku agama Islam tapi dikategorikan sebagai pendusta agama, naon sabuna teu paduli kasih si kagigir. Padahal dina salat Allah ngajarkeun sangkan rengse urang munajat ka Allah, hablum minallah ditutup ku hablum minannas. Assalamualaikum katengen, assalamualaikum kakiwa. Nilai filosofisna pesan tina salat rengse urang ibadah ka Allah tingali ka katuhu, tingali ka kenca, tingali tatangga belah katuhu bisi teu dahar, tingali belah kenca aya anak yatim bisi teu make baju, tingali belah katuhu urang anu lain imah aya garasi congko toko gedong balong imah sawah lega tapi tatangga imahna omeaneun matak disindir ku Allah. Ara'aital ladzi yukazzibu biddin. Nah anjeun apa pendusta agama ngaku Islam nama ngan kategorina pendusta agama saha fazalikal ladzi yad'al yatim wala yahuddu ala tu'amil miskin. Hiji teu paduli ka anak yatim, nu kadua teu hayang ngabagi tuangan, teu hayang ngajak ngabagi tuangan, teu hayang memprovokasi karena kebaikan membagi makanan kepada orang miskin. Mangga urang muhasabah rengse salat dikawitan Allahu Akbar ngagungkeun Allah, rengse salat salam kanan tengok bisi aya anak yatim, bisi aya janda tua. Ari janda muda mah tong hariwang pada mudag, ada gula, ada sebut, ada janda, ada yang mengerubut. Matak simkuring kapun bojo mah sisa gaji kita sisihkan, ada banyak janda tua di luar sana. Mama yang santun, janda muda urusan papa ngababuk Pak. Masya Allah. Insya Allah dinyaankeun. Palawargi sadaya hikmah tina salat tadi dikawitan ku Allahu Akbar, takbir mengagungkan Allah, hablum minallah tecekap eta assalamualaikum ke kanan, assalamualaikum ke kiri, perhatikan orang-orang sekitar. Sabab palawargi sadaya nunamina membangun persaudaraan, membangun kebersamaan ayat tilu rumus uhuwah. Hiji ta'aruf, dua ta'awun, tafahum, tilu ta'awun. Uhuwah atau persaudaraan diawali ku ta'aruf, perkenalan. Wawuh tak kenal maka tak sayang. Ngan diurang makna ta'aruf teh hanya mengenal nama, ieu A, ieu B, ieu C. Padahal ta'aruf yang sesungguhnya bukan hanya mengenal nama, tapi mengenal tabiat, mengenal kebiasaan, mengenal karakter, mengenal keadaan, mengenal latar belakang, mengenal ekonomi. Itu ta'aruf. Sehingga hasil tina ta'aruf kenal ka ngaran ieu jelema. Ya, sebutlah ngaranna teh Agus. Kenal ngarana punten ya, anu sesama nama ya, ngaran simkuring eta mah. Atau sebut ngarana Idoy. Ta'aruf urang kenal si Idoy. Ibu apa si Idoy?
Kumaha pasipatan si Idoy? Hiji oon. Tell me, telat mikir. Matak bahasa nu oon mah oh gitu. Olohok. Melahoy leres. Urang kena ngaran si Idoy, urang kena kondisi ekonomi si Idoy, pamajikanana baheula teu aya da digawe di Arab. Miskin mereka itu. Termasuk si Idoy, nah itu ta'aruf. Sehingga lahir asas muka dua tina ukhuwah, lahir asas muka dua tina persaudaraan adalah tafahum. Paham karena kondisi, oh pantes si Idoy melehoy da sekolah SDG 8 tahun. SDG teh tamat. Jadi nalika orang menilai seseorang, pahami. Pantes ngomong nasi itu gitu, da sakolana ge teu tamat, gaulna ge sembarangan, maklumi ku urang. Termasuk ibu kabojo, ibu kacaroge, bapak punten kabojo, ibu kacaroge, fahami karakter. Setelah ta'aruf kena teh bukan hanya nama, alamat, nomor WA, telegram jeung sajabina. Pahami pasipatanna, pahami karakterna, pahami kaayaanna, tafahum. Sehingga orang anu tafahum bakal lungsur dua kaayaan. Hiji nu namina islahus sudur, bersih hati. Moal suudon terhindar tina iri dengki. Matak saur al-hikmina hikmah mah dihaturkeun. Ulah sok nyarita kakayaan di hadapan orang miskin, bisi teu raoseun. Ulah ngomong bab keluarga di hadapan jalma anu single keneh lain jomblo kade. Single prinsip, jomblo nasib, single pilihan, jomblo uyuhan. Didoakeun anu can nikah, sing geura nikah. Insyaallah Allah tos nyiapkeun jodoh anu terbaik. Nutos nikah didoakeun ku sim kuring sin runtut raut samawa rumah tanggana bade hiji 2 3 4 mangga eta mah teu langkung ulah riweuh urusan batur agim nu ngawayuhna urang nu riweuhna kade tafahum pahami seseorang. Lamun orang tos ta'aruf kenal ngaranna, kenal imahna, kenal pendidikanana, kenal jeung saha gaulna, kenal latar belakang keluargana, urang bakal tafahum memahami. Nalika urang berhadap simkuring secara pribadi, berhadapan dengan seorang mahasiswa karakterna kieu dipilari, ari bapak mamah aya kene tos teu aya pirak, bapak nikah deui tebih ka Aceh, mamah nikah deui tebih ka Sulawesi, hidup jeung saha jeung ua di pantes karakterna beda jeung mahasiswa aya lain. Itu kalau urang ta'aruf kenal. Aya budak telat wae sakolana, lajeng sakola ayeuna nunutan. Ulah wae diponis dikaluarkeun di DO tanya. Simpuring aya mahasiswa nu nunutan di sakola teh masuk jam 7 nunutan kunaon ternyata anjeunna bangun jam 2 subuh angkat ka pasar anu sontena ngala daun cau jam 2 sampai subuh anjeunna icalan daun cau untuk membiayai adik-adiknya sekolah dan dia sendiri untuk kuliah. Luar biasa. Kamu nu balik misalkan ya nu diharap usia 60, tukangeunana usia 40, tukangeunana usia 30, nunutan Jumatan tong ka sumudon, doraka sia ngadenge khutbah nunutan. Lagot taruh tapahum kena. Kenali kenapa sampai nunutan, abah kunaon nunutan? Abah teh sini nih, kamari teh tijalikeun. Nganter ke rumah sakit ngahungkung sawewengi abah teh maturan teu bisa sare teh ngupingkeun ustad khutbah teu jajaran nu kadua 50 tahun kunaon bah atau bapak nunutan pun anak pada lebet sakola ngan sakola teh online ayeuna mah kedah daring dalam jaringan bahasa Inggris nama on dalam lain jaringan sami keneh daring kan eta duraring rungsing lain bapana
Naon kuota eueuh jaringan nepi ka aya rekan dosen simkuring anu di gunung naik kana tangkal heula keur ngabsen hungkul luar biasa. Pak kunaon nunutan keur Jumatan ti awal nepi ka akhir teh. Mun anak hoyong HP bapak teh ngojek pabeberang biasa mah peuting ge ngojek bapak teh beres ngojek subuh teu bisa sare isuk-isuk bisa sare teh ngupikeun ajengan khutbah di mana. Tuh kan ta'aruf, kenal, tafahum, memahami. Ya. Jadi orang bangun persaudaraan ieu, orang bangun kenali seseorang latar belakangnya, kenali di ormas mana, di OKP mana mereka bergaul, lalu tafahum, pahami. Aya jajaran katilu pamuda 30 tahun nunutan cep kunaon nunutan wae keur Jumatan teh pansur ajengan lamun doa hayang dikabul kudu tahajud tapi teh tahajud di jam 1 para teh di subuh hayang naon hayang kawin rajin bisa sare pas ngupikeun ustad khutbah tuh kan tafahum pahami. Jadi ketika seseorang teu bisa ikut subuh akbar tong diklaim mereka doraka teu daek gau buah-buah mereka punya amalan yang menghantarkan mereka ke surga dengan sendirinya luar biasa. Ya. Dawuh Nabi sallallahu alaihi wasallam, wallah demi Allah, inna min ahadikum la ya'malu bi amali ahli jannah hatta yakuna bainahu wa bainaha illallah. Demi Allah, aya seorang di antara kalian beramal dengan amalan ahli surga sampai jarak dia dengan surah ila dira salengkah deui mun urang maka surga. Fa ya'malu bi amali ahli nar ngan hanya kal manehna beramal dengan satu amalan ahli neraka. Fa yadkhuluha jazakallah. Akhirnya dia masuk neraka, bayangkeun Pak. Jadi sepanjang hayat beramal dengan amalan ahli surga, salengkah deui ka surga melakukan satu amalan ahli neraka. Cek ulama tafsir hadis naon amalan sehingga dia masuk neraka padahal beramal selama 60 tahun. Al-ujub, bangga diri, hati-hati. Bangga geus hijrah, hati-hati. Untung urang mah geus hijrah, untung urang mah geus bener, untung urang mah geus saleh, hati-hati. Ujub bisa menjerumuskan seseorang ke dalam neraka. Nauzubillah. Ayat kedua, wa inna min ahadikum la ya'malu bi amali ahli nar. Ayat seseorang di antara kalian beramal dengan amalan ahli neraka hatta yakuna bainahu wa bainaha ila dira' sampai jarak dia dengan neraka selangkah deui. Payamalu bi amali ahli jannah sampai dia melakukan satu amalan ahli surga. Payadkhuluha akhirnya dia masuk surga. Subhanallah. Naon amalan ahli surga eta aya menyebabkan istighfar. Jadi nu taat salawasna dina hirup, hati-hati ujub, sombong, ria takabur, komo sombong ria takabur ku golongan, ku partai, ku pengikut seperti Imam Al-Ghazali. Hati-hati. Ayat 7 perkara menyebabkan seseorang sombong, banyak pengikut, banyak malan, banyak teman, kasep, benghar, sukses, berhasil. Hati-hati, itu peluang ujub. Jadi orang yang beramal dengan amalan ahli surga bisa dijali ke kana neraka dengan satu amalan, yakni ujub, bangga diri, sombong, pedah geus soleh, sombong, pedah geus hijrah. Hati-hati. Ngerasa pangbenderna mengklaim orang lain salah, bahkan yang paling mengerikan orang Islam menjelekan sesama Islam. Mana ukhuwah? Mengklaim dirinya masuk surga, mengklaim orang lain masuk neraka. Nauzubillah min dzalik. Hati-hati, itu indikator penyakit ujub. Kajian 60 tahun beramal ngalakukeun salah kali sampai dawuhan Nabi, la yadkhul jannah mual asup ka surga man kana fi qalbihi mithqala dzarratin min kibrin, aya sakebul kasombongan. Hati-hati. Aya sakebul kasombongan masuk ka surga. Bapak Ibu, lamun Bapak Ibu ngao jaket kulit asli Garut beda teu lempang jeung meuli jaket di Cimol. Jaket kulit asli di Garut 2 juta. Bapak Ibu meuli jaket di Cimol anu hargana 15.000. Menang 3 malahan mah. Make ka pasar beda tuh.
ngaosna japit ka uleman, ngaosna sae ka uleman, beda teu lempang. Hati-hati bisi dina hati urang aya sakebul kasombongan. Eta poin sadaya. Tafahum, ta'aruf, kenal kondisi, kenal nami, kenal rumah, sehingga tafahum, memahami, memaklumi. Ketika seseorang misalkan latar belakang biasana dina ilmu psikologi mah leres aya pepatah dalam bahasa Indonesia, tong kosong nyaring bunyinya. Hati-hati. Anu latar belakang pendidikanana kurang tinggi, biasa nama iya yang didahulukan. Ejeng iya tah. Power, kekuatan fisik. Nah sabna iya na lemah. Tapi sekolah tinggi. Nyakola iya na tinggi. Berpikirna jeung ieu kalem, tenang, cool, bijak. Jadi luar biasa di masyarakat pakainya yang itu ekonomi, latar belakang, ideologi dan sebagainya berbeda-beda. Tafahum, pahami, maklumi. Nah, saatos kurang ta'aruf, saatos kurang tafahum, memahami, anu memahami ia didasari ku soleh na hate, bersih na hate. Daya iri dengki. Ibu apa? Hati-hati dengan iri dengki. Hati-hati dengan ain anu didasari ku dengki, sampai Allah miwarang ka urang dina surah Al-Falaq, wa min syarri hasidin idza hasad. Kedahnya lindung ka Allah, kul a'udzu birabbil falaq, penguasa Al-Falaq, nyalindung tina naon? Hiji, min syarri ma khalaq. Dua, wa min syarri ghasiqin idza waqab. Tilu, wa min syarri naffatsati fil 'uqad. Nu kaopat, wa min syarri hasidin idza hasad. Nu opat eta ngeda panyelim ka Allah anu penguasa Al-Falaq waktu subuh. Luar biasa. Matak aya hadis, teu aya ayat anu hebat panyalindungan ka Allah kajaba Al-Falaq sareng An-Nas. Matak sing sering urang maca Al-Falaq An-Nas dina salat. Tapi ulah selalu sering mangga. Bedakan Bapak ya, mana sering mana selalu beda. Benten sering aja selalu. Nabi nganjurkan sing sering maca Al-Falaq An-Nas dina salat mangga. Lohor Al-Falaq jeung An-Nas, asar An-Nas jeung Al-Falaq, maghrib An-Nas Al-Falaq, isya Al-Falaq An-Nas. Eta mah selalu. Lamun sering mangga variasi. Wangsulan deui kebersamaan, ukhuwah dibangun ku tilu prinsip. Hiji, ta'aruf, mengenal seseorang, bahkan kenalna lebih dalam. Ya. Nu kaduana tafahum, tos kenal, urang bakal memahami. Kumaha urang sangkan faham, aya dua kunci memahami seseorang. Islahus sudur, bersihna hate. Tina naon? Ujub, ria, takabur, iri, dengki. Hati-hati Bapak. Kumaha ciri nu paling enteng iri? Geurehan. Matak aya ayat wailul likulli humazatil lumazah. Naon wel teh dina tafsir Jalalain disebutkan wel teh wadin fi jahannam, lembah di jahannam. Jelema nu disiksa dina neraka jahannam engke darah nanahna ngalir kana wadin. Naon wadin teh lembah, la syaroban illa hamim wa ghasaqun. Teu aya deui inuman keur penghuni neraka eta kajaba darah nanah nu gagola. Keur saha eta? Wailun teh likulli pikeun tiap jalma humazah lumajah, nu sok ngupat, nu sok nyawad. Tak jalma nu dengki, jalma nu iri paling ringan sok geurehan, sok cuwud cawad. Tatangga ngawinkeun anakna aya 2 awewe. Ngawinkeun nu kahiji di imah, nyeun panggung di buruan imah, urang komentar, cik atuh hajat meuni di buruan imah, nya macet ngahalangan jalan, ngagandengan tatangga, coba mun di gedung. Mengkritisi tetangga. Nu kaduana dikawinkeun 2 tahun berikutna di gedung tah. Kumaha komentar nu iri?
cik atuh meni legeng hajat meni di gedung di imah we hajat segede kieu mah kitu Pak. Hati-hati Pak. Konsumsi wae mun ibu-ibu pangajian di komentaran aya leupeut aya bala-bala di kieu-kieu bala-bala teh ibu teh. Nah, bala-bala ti leuleus euy cenah gitu. Murah gitu tarigu engkol pecai murah gitu. Dibuka leupeutna. Nah, leupeut teh eueuh jelmaan jerona teh. Dajeun aya tempe lain daging digenggerekeun bari beak. Batur nu hajatna ieu nu riweuhna ka. Ngawinkeun diomongkeun tangeuyan. Saha eta pangantenna? Pak Agus ti mana ti ditu tuh? Ti Jadun paingan atuh mending ngeraku. Doma ditungtung, suluh dipanggul, bilik digogotong. Meni panjang-panjang teuing. Tangeuyan panjang diomongkeun. Itu ciri jelema iri. Tangeuyan pendek diomongkeun. Nah, tangeuyan teh ngan 3 siki. Di mana? Di Jakarta. Kalah kayak orang Jakarta. Tangeuyan ugur 3 siki. Pandemi atuh ayeuna mah. Dibatasi kawin teh 10 jelema. Sok pamuda-pamudi meh irit kawin ayeuna. Irit ayeuna mah 10 orang. Terus ketua MUI. Sok taroskeun. Abdi ge pernah kawinkeun 3-an we kitu. Subhanallah. Tangeuyan panjang diomongkeun, tangeuyan pendek didongengkeun, aya we korehan teh hati-hati itu ciri jalma anu teu tafahum. Samu tafahum mah aya nu kahiji prinsipna naon? Islahus sudur, bersihna hati. Tina iri dengki ciri jalma nu sok iri dengki komentaran urusan batur. Contoh mun hajat kabegina teh ngomongkeun we nu hajat aya bunyan kitu. Aya urang dia di dieu. Nah itu ti kaler abdi mah. Urang kaler, nama meh ti kaler ti kidul heula biasa. Nu hajat diomongkeun, diomelin ku urang. Diomongkeun satena diomongkeun, sotona diomongkeun. Sate liat bari beak 3. Soto pangset bari ngeduk deui. Apel kasat bari mawa 4 gegel 2. Teh diomongkeun dahareunana, diomongkeun pangantena. Lebarnya panganten teh naha pamajikan gulis ari salaki meni peueul hideung galing bentuk gitu. Buah-buahnya euy ngatre pamajikanana, buah-buah awena dipelet sudon jadina hati-hati can bersih hati catet. Tidak omongkeun pangantena diomongkeun saha tukang riasna diomongkeun. Aya tukang rias di dieu. Kade diomongkeun tukang rias teh teu balik teh. Kumaha diomongkeun tukang rias saha tukang riasna nah aku mah kitu meni camat blak panganten gitu. Subhanallah. Jadi jalmi anu ta'aruf geus kena seseorang bakal kawangun persaudaraan, bakal kawangun kesatuan. Saatos ta'aruf nu kadua tafahum, paham kondisi seseorang. Nah, tangeuyan pendek pantes we. Nah, si eta teu hadir mun berjamaah kuliah subuh pantes we da si eta mah dinasna di ditu tuh, di dinas kehutanan. Ya. Memahami. Bukan hanya memahami seseorang, memahami binatang, memahami tumbuhan. Ya. Tatangkalan kedah dicebor binatang, kedah peduli. Pak Bu di lebah dinya seueur monyetnya. Peduli teu urang ka monyet. Ukur dipoto selfie jeung monyet kaset mana cenah urang. Peduli ka monyet aya cau sok pasihan. Tetapi dipaparin kanang mah kurang Pak Bu. Ya. Pahami makhluk yang lain, gaduh manu, gaduh jolak suren, gaduh naon deui, murai jeung saribina pahami. Tos kenal mah, ieu tenan ka jalmi. Ta'aruf kenal, nu kadua tafahum memahami kondisi seseorang. Kumaha sangkan tafahum, nu kahiji tadi bersih hati, bersihkeun tina iri dengki. Tong riweuh urusan batur urang ge uruskeunun ieu teh. Tong komen kana ekonomi batur urang ge omekeuneun keneh. Can bener hirup teh. Kane. Nu kadua prinsip dina tafahum teh ihsan. Wa yu'siruna ala anfusihim walau kana bihimul khososah. Mendahulukan orang lain sanajan urang ge butuh. Ayat ieu nalika orang Ansor nyuguhan ya.
orang muhajirin tos salat isya Nabi ngumumkeun ieu cenah orang muhajirin anu cantuang sok bagi-bagi bade di bumi sah diteun abdi ya Rasulullah dicana ka bubina nanya ka pamajikanana mah aya jatah dahareun keur makan malam aya nu keur bapa skeun we bapa mah bikeun we ka tamu ari bapa kumaha carana make we lamun geus nyuguhan tiup lilin atau tiup lampu pareuman listrik mun urang mah beres disuguhkeun ka tamu orang muhajirin ya di pareuman lampu teh nah Kang di dieu mah lamun tuang wengi sok di pareuman lampu gitu ya. Kumaha si eta orang Ansor kuterangkeun tereng kana piring si senok garpuhna teh mun urang keterang teh bari ku tap-ketap siga nu tuang atuh orang muhajirin teh ngalimet tuangna disangka tuang berjamaah padahal olangan dar nyina dilaporkan ke Rasul sampai tersenyum gujrat ayat eta wa yusiruna ala anfusihim walau kana bihimul khososo mendahulukan orang lain meskipun dirina membutuhkan. Bapak ibu gaduh mobil bade ka Garut tatangga butuh mobil sami ka Garut ngan rek ka rumah sakit tong bujeu-bujeu nginyeumkeun milu bareng ge mikir deui sieun ongkek di mobil urang sieun bau mobil urang rupa-rupa. Usum hujan bapak ibu moal ka mana-mana aya tatangga nginjem payung dianggo sakedap deui padahal teh dipake mana ikhar. Ya. Subhanallah. Jadi ketika uhuwah, ketika persaudaraan, ketika kesatuan mau dibangun, bangun dengan 3 prinsip. Hiji ta'aruf, kenal heula. Ngan moal kenal lamun urang tara berbaur mencilkan diri. Mengasingkan diri ke hati. Urang tepan makhluk sosial kahuruan namun di dia kahuruan nulungan teh urang jati mau urang tarogong mau urang jadun ikhlas hari matak sok berbaur buang ceket urang buang kopiah urang lain kopiah ceket eta Pak maksudnya beda itu mah punten di aya gambar KNPI jeung pemuda Pancasila aya orang KNPI teu dama moal dilayat teu sabalad eta mah kuring mah ieu pemuda Pancasila tapi cobi mun berbaur mereka dalam satu wadah namanya Karang Taruna luar biasa insyaallah pakenjeng berkah lamun masyarakat bersatu padu menyingsingkan perbedaan beda ceket beda kopiah haliah dunia itu ormas beda ieu Persib ieu PSMS ieu Persija KHD aya imam maju ka payung teh Persib moal mundur nah PSMS abdi mah rek ieu masjid sorangan rek maju kumaha pakenya anak incu urang berpencaran diwariskan ujang tong ngaji ka Tonggoh nah Persib eta mah tong ngaji ka Lebak PSMS eta mah tong ngaji ka Kidul Persija eta mah tong ngaji ka Lebak jeung sajabina di mana rupa jeung bapak we di rek maju kumaha budak rek bangga kumaha aku bangga jadi anak Islam batur makan bangga dengan organisasi terlarang di Indonesia aku bangga jadi anak siapa padahal organisasi terlarang mana anak kurang make kaos aku bangga jadi seorang anak muslim mana can aya Subhanallah. Aku bangga jamaah masjid, aku bangga anak PKI, maheleh ku eta. Bangga ku eta, ai urang teu bangga sebagai anak seorang muslim. Naon sababna teu taaruf, teu kenal, teu tafahum. Sok kenali seseorang lamun mengasingkan, rengkuh kurang, raih kurang. Mata aya prinsip dina Islam ta'aruf teh hakul muslim ala kulli muslim situn hak muslim hiji jeung nuliana aya genep idza laqitahu fasalim alai di mana tepang uluk salam pembuka silaturahim ulah ieu mah lamun misalkeun si itu mah Persib assalamualaikum urang teu ngajawab da SMS metan hati-hati ulah uluk salam pedah sesama ormas ngajeng-jreng 5 orang kadieu mah assalamualaikum ieu mah teu sasalamalunkul hati-hati berencan aya prinsip ta'aruf di urang amalkeun genep hak papada muslim itu kunci ta'aruf
tepang uluk salam, gering layat ulah rajen ya, dilayat geus sehat panggih tadi masjid bejana gering didinya nya geus 2 minggu hampurannya teu ngalayat bari tara sih ya. Hati-hati bering ngalayat ya. Orang KNPI tedamang dilayat seragam pemuda Pancasila dilayat ku ormas nu sanesna resep luar biasa. Insya Allah berkah Desa Jati, insya Allah berkah Kecamatan Pakenjeng. Lamun orang-orangna saling ta'aruf, saling mengenal, gitu saling memahami, saling memaklumi tafahum. Kuncina aya 2, isarus sudur, islahus sudur, bersihna hati. Nu kadua ikhlas, mengorbankan kepentingan pribadi demi kepentingan orang lain. Ya. Mudah-mudahan beki majeng ekonomina urang Jati khususnya. Mudah-mudahan sukses di usahana ya, masyarakat Kecamatan Pakenjeng. Insya Allah ya. Syaratna ta'aruf, syaratna tafahum, nukatilu ta'awun. Nukumaha ta'awun teh silih tulungan. Dina Al-Maidah awal dihaturkeun ta'awanu alal birri wat taqwa wala ta'awanu alal itsmi wal udwan. Ta'awanu sok anjeun silih tulungan alal birri dina kahadean wat taqwa jeung katakwaan. Tadi teh prinsip tilu teh ta'aruf kenal, oh kenal jeung si ibu si bapak teh ekonomi kumaha, pendidikan anak kumaha ya. Palih ditu ditepangkeun tadi kepun lanceuk ya. Palih ditu tuh bedah rumah teh oh kenal urang teh. Nu kadua tafahum dipahami ulah biji teh iri dengki pantes we da kadua usahana hati-hati buang ya. Pantes we da anakna reuneuy hati-hati buang, bantu tahun. Siap Pak Bu tahun nulungan? Siap? Sok buktikeun ayeuna Pak Bu. Buka dompet sadayana. Tong sadayana artos dina loket. Eusi loket we cicikeun sadayana. Urang buktikeun. Mana panitia? Mana panitia? Siap. Silahkan menyebar. Urang prinsip tahun aya wargi urang anu kedah bedah rumah. Takbir Bapak Ibu. Allahu Akbar. Mangga. Mana ibu-ibuna? Ibu lurah mana? Atau saya petugas? Mangga. Mudah-mudahan kenging 200 juta ungi ayeuna. Amin. Ka petugas tong waka maju kanu can mere mah. Rem heula. Abdi eueuh susu heula. Ditampi. Kami panitiana paling pengkeraya. Kurang petugas. Lurah lah. Biji ke dompet. Abi mau ada usian. Panitia lebih banyak lebih bagus menyangan opatan. Lebih banyak mangan biar cepat. 5 menit dikasih waktu untuk ta'awun. Untuk ibu-ibu mangga. Ibu lurah aya staf. Panitia Ayo. Panitia bantuan nanti. teman-teman pemuda Pancasila mangga dibantu dari KNPI mangga. Tukang pasti dia. Sambil berjalan tahun mudah-mudahan berkah rizkina. Allah sing ngagentos langkung ageng minimal tadi sahur Kang MC minimal 10 kali lipat dumasar hadis al hasanatu bi asyri amsalihha, satu kebaikan dibalas 10 kali lipat. Berdasarkan ayat Al-Qur'an tadi disebutkan satu benih
ya menjadi 700 biji. Mudah-mudahan sing berkah Bapak Ibu dicatat ku malaikat. Allahumma ti munfikon kholafan. Mudah-mudahan Allah ngagentos jalma-jalma anu infak. Amin. Sing kuring nganuhunkeun hiji sambil jalan tahun ucapan terima kasih nu pertama ka tukang son nu tara ka calling nu tara kasebut moal lancar ieu acara lamun teu tukang sound system. Mudah-mudahan sing berat beunghar pamanehna gawe di buburuh di tukang sound jaga mah sing boga sound system sorangan. Amin. Sing keur ibadah haji aya tukang sound mana suaranya? Alhamdulillah. Insyaallah isuk ditraktirnya di Cisanaan itu ditraktir aya pacamat di dieu. Amin. Nu kadua nganuhunkeun ka petugas keamanan nu di sudut-sudut tabli jo ka dieu Isa nguriling heula nguriling deui ka anu maralong saha cenah ieu jelema bedegu jagung badag da teu dia ngawacuk dinas acuk olahraga set nguriling sambil touring ya. Mudah-mudahan petugas keamanan seluruh panitia sing sehat walafiat sadayana. Muspika Kecamatan Pagenjing mudah-mudahan senantiasa dilindungan Allah Azza wa Jalla. Waktu didudukeun ka simkuring mung 1 jam. Deui ka tabuh 10 langkung 10. Tadi simkuring mulai jam 9 ya. Setengah 9 tos langkung sajam kapunten pangarsa pembicara nu kadua. Rumus di simkuring urang gali, urang bangun kebersamaan bangsa untuk mewujudkan NKRI harga mati. Negara Kesatuan Republik Indonesia. Prinsipna orang sebagai umat Islam ayat 3 hiji ta'aruf saling mengenal. Lamun aya jalma mengasingkan diri ulah diasingkeun ke urang anyangan. Jelma pelit ulah dipelitan kirim ku urang. Jelma judes tanya ku urang ucapkeun assalamualaikum ngabalieur sampeurkeun. Teu nemalan kirim pasihan eneng-eneng 50.000 piraku teu ngalieuk. Bae teu pupuh tanya buah-buah aya naon eta teh buah nyeri waos buah barusuh ulah wakasudon ya ta'aruf. Nu kadua tafahum pahami maklumi tetangga maklumi orang-orang sekitar naha teu hadir buah-buah aya wagelan naha pergi dibantu buah itu buahnya. Terakhir nu katilu ta'awun saling tolong menolong. Sok sanas mung sajam teu karaos kaos simkuring mah mudah-mudahan ageng manfaatna kaum sadayana. Terakhir Bapak Ibu didoakeun ku simkuring mudah-mudahan sadayana sing sehat walafiat. Nu kadua mudah-mudahan sadayana sing jembar rezekina. Nu katilu urang ngadoa ka Allah mudah-mudahan corona sing engal-engal sirna. Ya. Nu kaopatna anu lengoh keneh mudah-mudahan sing engal tepang jeung jodona. Anu nikah tos lami can gaduh turunan mudah-mudahan sing engal gaduh katurunan. Katurunan anu soleh solihah, katurunan anu sehat walafiat, katurunan anu bakal ngabangun bangsa negara katut agama. Anuju aya masalah insyaallah hirup mah rangkaian episode masalah demi masalah didoakeun ku simkuring masalahna sing engarengse. Anu gaduh cita-cita anu gaduh pamaksadan didoakeun ku simkuring mudah-mudahan pirang-pirang pamaksadanana sing tinekanan sing laksana sing aya dina ridho oge rahmat Allah Azza wa Jalla. Anu aya tagiheun di luar ya. Can malayar wae nganyuk janji saminggu ayeuna geus 7 tahun can malayar didoakeun sing geura malayar. Anu boga hutang Bapak Ibu didoakeun sing engal lunas. Tecekap amin bayar eta. Allahumma arinal haqqa haqqa warzuqna tiba'ah wa arinal batila batila warzuqna istinabah. Subhanaka Allahumma wa bihamdik asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Hatur nuhun ka panitia simkuring saja mungkur di tempat patali perjalanan kirang langkung 2 jam ka alustad hapunten simkuring teh tiasa nyimak materina diantos rekamanana direkan simkuring Bapak Dr. Dadang. Mudah-mudahan lancar ieu acara, mudah-mudahan diberkahi, mudah-mudahan urang sadaya sanes wae di tempat jaga di akhirat riung kempel dina ridho oge surgana Allah Azza wa Jalla. Amin ya rabbal alamin. Sing kuring kangen suara takbir, urang takbir 3 kali. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Takbir. Allahu Akbar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.